maksudnya eusina ucapan sahabat gitu maksudnya ngamarpukeun. Tapi nu ngadugikeunna lapan eusina ucapan nabi, tapi nu ngadugikeunana lapanna lapan sahabat. Intina mati nabi ngan lapanna lapan sahabat. Itu dimarpukeun. Tapi sebab mauquf, hadis mauquf mah ucapan perbuatan sahabat. Pami marfu ucapan perbuatan nabi, pami tabiin ucapan perbuatan tabiin maktub disebut. Eta mah teu nangtoskeun sahih dhaif henteu. Ketika dikantetkeun aya sumberna ti nabi sahih. Jadi aya hadis saja maturan, sami cenah sanajan ucapan sahabat sami jeung ucapan nabi, naik derajat. Oh berarti lawan. Da sahabat ge terang ilmu teh di saha? Di Rasul. Pelajaran kaum orang sadayana ketika orang diajar sesuai dengan yang diberikan ku guru sanajan ku bahasa orang, nah maka itu diterima. Sanaos orang ternyebutkan dia tipun guru misalnya. Ketika sesuai dengan apa yang disampaikan diterima. Langsung saya kami disebutkan aku menerima dari langsung jelas deh. Saur Ummu Salamah idza dakhalal asyru upami lebet 10 dinten wa indahu udhiyatun anjeunna tos kagungan satu pepeuncitan yuridu an yudhiya maksad bade mencit bade kurban fala ya'khudanna sya'ran wala yaqlimanna dupuron tong neuteuk rambut tong nyukuran rambut tong neuteuk kuku. Di Sa'id bin Al-Musayyab deui ti Ummu Salamah radhiyallahu anha qalat anjeunna sasangem qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu ngandika man ra'a minkum hilala dzulhijjah sing sareng ningal hilal dzulhijjah diatus aranjeun fa arada an yudhiya gaduh maksad bade mencit fala yaqrabanna lahu sya'ron tong ngadeuketan rambut wala dupron tong nyaketan kuku. Wa arada ahadukum sarta gaduh maksud salah saranjeun an yudhiya pikeun mencit fal yumsik an sya'rihi tahan tina rambut wa adparihi jeung tina kuku ae pal yajtani bil mudhi nyaeta sangkan tetep aya rambut jeung kukuna teh ulah dileungitkeun heula izalata sya'ri nafsihi. Jadi eta rambut dirina teh dibebaskeun. Ulah wakal diteuteung ya pokok kamilul ajzai. Sangkan tetap ganjaranna teh sampurna. Patuk tako kulluha minan nar tuluy dibebaskeun sakabehna tina seuneut neraka. Pan kieu Bapak Ibu maksudna tina ungkapan ieu jalma anu ngalaksanakeun kurban dihampura dosana ku Allah mangka dugikeun ka kuku anu can diteuteuk kitu dugikeun ka rambut anu can dicukuran mudah-mudahan dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua wagelan nyukuran bulu awak ya. Diriwayatkeun dina hiji hadis oge wagelan sangkan nyukuran bulu awak ngaguntingan kuku ngagunakeun tambihan teu kengeng neuteuk bulu rambut naon bae wabil khusus pos hansip si eta hadisna an Ummi Salamah ti Ummu Salamah ana Nabi sallallahu alaihi wasallam ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeun sasalem idza dakhalatil asyru upami lebat 10 dinten wa roda ahadukum an yudhiya anjeun maksad salah aranjeun bade mencit fala yamassa min sya'rihi ulah nyabak ulah neuteuk rambutna
wa basyarihi jeung tina hukuna syai'an sakali oge. Maka saur-saur wawan dina hukuna dengan hadis sahih ini jelas larangan bukan hanya menggunting rambut kepala dan kuku, tetapi ditambah dengan basyar, yaitu bulu-bulu yang tumbuh di kulit badannya. Manusia disebat basyarun, hartina makhluk anu saawak-awak buluan. Dada pamente buluan, pamente oke. Itu sadayana buluan. Mun maha kawasana Allah kumaha? Eta bulu-bulu teh mun bahasa dalam sakit daus mah gaduh vitamin sewang-sewang. Nuang kangkung, nuang kejo, nuang keju. Lep kana patuangan. Jadi vitamin jang alis, jang bulu mata, jang kumis, jang janggut. Tapi manjangan anak tersami. Itu ajaibnya. Tak ajaib. Jang rambut. Ketika nu dituang jadi vitamin pang rambut teuing gancang rambut. Tesirik alis teh abi mah kawam we teh. Santuy. Gawe ngagebay Tah, bisi pas panjang teh mah ngagebay. Assalamualaikum. Ya sekedap aya teh dikali kerok perlu halisi. Padahal awalnya terus diatur, nah bulu alis pang dikrok cek rasul hikmah no. Kedah moal ngalewihan buku bulu alis mah kayak dikrok. Sudah cicing alis urang kroknya bisi miheulaan maneh mah. Oh, cicing bulu alis da abi mah terus diatur ku Allah. Gitu. Itu menahan-nahannya Luar biasa lah. Anggar sakitu gitu. Nah, anu salajengna hukum mencukur rambut, bulu badan dan menggunting kuku. Tentang hal ini tentu dimaksudkan bagi mudhohi bersamaan larangan Rasulullah kepada mudhohi dari memotong rambut, kuku dan bulu badannya. Lalu bagaimana jika mudhohi melakukannya? Kumaha mun dilakukan? Bagi yang berniat berkurban mencukur rambut, bulu badan dan menggunting kuku didapatkan ulama-ulama yang mengharamkannya. Ada pula ulama yang tidak mengharamkannya, yakni makruh. Jadi dua pendapat. Aya nu mengharamkan, aya nu makruh. Ulama-ulama yang mengharamkannya antara lain Aid bin Al-Musayyab, Sa'id itu Sa'id bin Al-Musayyab, Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rohawai itu Rohawai, Daud dan sebagian kawan-kawan Asy-Syafi'i. Jadi Bapak Ibu, urang mah nangtukeun hukum jeung agama lain masalah Syafi'i, Maliki, Hambali gitu. Tapi naon nu jadi patokan rujukan aranjeunna. Wah, cenah dicomotan sameunahna, sanes dicomotan. Da Imam Syafi'i ge amanat. Upami pendapat kuring ti Rasul loyong jeung urang cana. Kan gitu. Pami teu loyong kumaha coba Imam Syafi'i? Tinggalkeun we cenah kuring ge manusia. Imam Syafi'i juga manusia. Gitu. Saur saha saur anjeunna, saur Imam Syafi'i. Padahal teh kedah ngalaksanakeun amanat ulama tah. Beliau gitu. Teh kerendah hatian seorang Imam Syafi'i dan ulama-ulama yang lain. Ayeuna urang Syafi'i lain, Maliki lain, ulama lain, urang teh meni keukeuh. Lain gitu. Imam Syafi'i wae begitu legowo. Nah, begitu. Jadi orang belajar Bapak Ibu, legowo belajar orang untuk berdiskusi. Alasan yang mengharamkannya karena hadis-hadis tentang larangan melakukannya jelas dan tegas. Adapun ulama yang menyatakan tidak haram atau makruh antara lain Imam Malik dan Imam Syafi'i. Tuh tinggal. Jadi ari Imam Syafi'i mah ngamakruhkeun, ari kawan-kawan Imam Syafi'i atau murid-murid Imam Syafi'i mah mengharamkan. Jadi aya dua punten Bapak Ibu, aya mazhab Syafi'i, aya mazhab Syafi'iyah. Mazhab Syafi'i, pendapat Imam Syafi'i langsung di Imam Syafi'i. Lalu diserat ke para muridnya.
Aya deui mazhab Syafi'iyah, pendapat murid-murid sahabat-sahabat yang membersamai Imam Syafi'i. Eta kadang sami, kadang benten. Contohna ieu. Ari saur Imam Syafi'i makruh, neuk teu kuku teh. Ari saur ulama-ulama Syafi'iyah haram. Aya urang Syafi'iyah. Quran Sunnah urang tak kitu. Ketika Quran Sunnah sesuai dengan Imam Syafi'i, ayo. Ketika Quran Sunnah sesuai dengan mazhab Syafi'iyah, itu Bapak Ibu. Adapun alasan yang menyatakan tidak haram atau makruh adalah karena hadis-hadis larangan Rasulullah menggunting rambut, bulu badan dan menggunting kuku-kuku dialihkan dengan hadis berikut. Ieu alasan makruh nanti aya hadis anu sejen anu ngajelaskeun. An Masrukin ti Masruk qala anjeunna sasalem. Sami tu Aisyah ta singkuring ngadangu Aisyah radhiyallahu anha. Wahya min waroil hijab. Aisyah sasangemna ti pangkereun hijab. Ieu adab khusus kanggo ummul mukminin, khusus kanggo garwa Nabi. Teu kenging papayun-payun. Kumari ummul mukminin itu artinya ibunya orang beriman. Istri Nabi mah teu tiasa sembarangan ngobrol jeung saha wae, sareng kumaha wae. Aya hijab teh usulan dari Umar bin Khattab. Pada akhirnya usulan Umar bin Khattab sesuai dengan ayat Allah. Sarumah teh ka Rasul teh ya Rasulullah cenah atuh tong sangeunahna teuing, cenah ngarobrol jeung garwa-garwa anjeun mah da beda kitu bahasa pasir yang istri gubernur gitu, istri presiden, kepala pimpinan tong dampilan kitu wae bisi untuk menjaga tuhmah. Nah, maka di emutan terus turun ayat Quran sesuai jeung usulan Umar bin Khattab. Maka Umar bin Khattab gaduh gelar al-muhaddas. Mana al-muhaddas teh? Insting dan perasaannya terkadang sesuai dengan Quran. Padahal ayatnya can turun. Itu cerdas jeung solehna Umar bin Khattab. Maka lamun ayat jelema geuleuh ka Umar dipastikeun lain muslim. Gitu. Mun aya jami mencela Umar setan, Umar anjing, Umar, berarti itu bukan orang Islam. Sudah bisa dipastikan. Nah, Umar itu adalah seseorang yang sangat dimuliakan oleh Rasulullah. Nah, iya, gitu kan orang mah aya setan, halo. Sesama setan jangan saling mengganggu. Setan mah ningrai gitu, aya Umar orang mah mana bae cenah. Ada apa? Nu bae ka ieu. Ka mana wae kudu mane. Alhamdulillahnya lu. Urang mau ulah kitu-kitu ti ulah nya. Amalengit. Min wara'il hijab ti pangkereun hijab. Tusaffiku wa taqulu. Aisyah menepuk tangannya ciri-cirining ieu abdi aya di dieu terus aya kitu nya. Wa taqulu Aisyah sasang. Aisyah suantana keluar tuh. Nya keluar apa dia taqulu sasangem. Saur Aisyah kumaha kuntu aktilu qala ida hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biadaya. Sim kuring kantos ngalungkeun ciri sato kurban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicirian gitu. Ieu kurban Rasulullah. Ieu Aisyah sasangem teh nyarios. Cirina naon? Berarti suanten istrinya sanes seorang. Atau suanten istri orang mau menang hadis di Aisyah. Makanya hadis Aisyah aya kana 2000 na kumaha. Da sanes diserap ku Aisyah teh an Aisyah ta. Aisyah sasana. Jadi perempuan itu suaranya itu bukan aurat. Anu teu kenging mah istri nyarios mendayu-dayu. Mendesak ojek. Aya teh ngawak teh. Tiga sehari ini. Orang itu ada nya. Pengalaman itu. Jeung langsung ada dagor maneh. Gitu. Aduh, cenah ieu kumaha nu diima teh. Anu mesen ojek 35 power. Nah, itu yang tidak boleh. Alhamdulillah. Ieu kudu ngalompongkeun jarum hate cenah gitu. Nah,
Jadi itu yang tidak boleh, mendayu-dayu, merayu-rayu bukan kepada suaminya, karena pensuatan bukan aurat. Harita saur Aisyah kuring cerita kantos nyirian ciri sato kurban Rasulullah biadayaku abdi langsung dicirian lagi. Sumaya ba'atsu biha, lajeng Nabi ngintunkeun ya, beliau mengirimnya ke tanah Arab. Wama yumsiku an syai'in, sesudah itu beliau tidak lagi menahan diri dari sesuatu. Mimma yumsiku anhu al muhrimu, sebagaimana seorang muhrim yang sedang ihram menjauhkan diri daripadanya. Hatta yunharo hadihu, demikianlah hingga beliau menyembelih hewan kurbannya. Jadi salami dacan mencit mah aya aturan-aturannya anu menuju umroh, anu menuju haji, menuju haji dan umroh. Selanjutnya tidak ada perbedaan pendapat bahwa Rasulullah pada haji beliau pun melaksanakan kurban. Maka dengan demikian hukum memotong rambut dan kuku serta mencukur bulu-bulu badan bagi yang hendak berkurban hukumnya makruh, tidak sampai kepada haram. Anu sajengna hukum mudhohi menyembelih kurban nu kurbani mencit kumaha kenging teu kadah tapi kenging tapi teu kenging. Mudhohi atau kurbani atau sahibul kurban yang berkurban dianjurkan menyembelih sendiri hewan kurbannya, dianjurkan tiasa masuk itu. Beliau menyembelih sendiri hewan kurbannya. Rasulullah juga diperintah hal ini dilakukan dan diperintahkan oleh Rasulullah dalam hadis-hadis berikut. Kan ayah hadisnya Rasulullah kantos kurban 100 ekor. Eta teh sapali ku Rasul sekitar 60 kilo. Sakirana kusaha ku Ali. Berarti ciri-ciri Rasul teh bedas. Bedas. Ari kurban hiji ibadah ayam kan. Sagala ewang. Gitu. Jadi dianjurkan kurbani tiasa menciri. Nu kahiji dalilna Rasulullah menyembelih sendiri hewan kurbannya. Rasulullah hampir setiap berkurban beliau menyembelih sendiri hewan kurbannya. Singkuring isi ngadugikan hadis ieu teh. Kulana singkuring can ngalaman mencit hayam-hayam acan. Ku hadis ieu kudu diajar bae saya era. Ngaran ustaz teu bisa mencit. Nyambi gitu. Kudu diajar ieu. Kumagi Rasulullah ge salami kurban ulang tahun ajeuna mencit. Ja'far telah bercerita kepadaku, bapakku berkata, kami mendatangi Jabir bin Abdullah ketika itu ia sedang di Bani Salamah. Kami bertanya tentang haji Nabi SAW, lalu dia menceritakan kepada kami, sesungguhnya Rasulullah SAW tinggal di Madinah selama 9 tahun dan belum pernah berhaji. Kemudian diumumkan kepada orang-orang bahwa Rasulullah SAW akan melakukan haji pada tahun ini. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, lalu orang-orang dalam jumlah yang banyak meninggalkan Madinah semuanya hendak mengikuti Rasulullah SAW pas haji wada ya. Rasulullah SAW keluar pada 10 hari terakhir bulan Dzulqa'dah dan kami mengikutinya. Ketika sampai di Zulhulaifah, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, maka jumlah sembelihan yang dibawa Ali radhiyallahu anhu dari Yaman dan yang dibawa Nabi SAW adalah 100. Masya Allah. Lalu Rasulullah menyembelih dengan tangan beliau 63. Coba eta panangan Rasulnya gagahna gitu 60 kilo punya lira. Jadi Nabi itu memang orang yang sehat, luar biasa. Jadi orang sebagai umat Islam dituntut menjadi pribadi yang sehat. Anu salajengna saur ieu hadis, lalu beliau memberikan kepada Ali, lalu dia menyembelih yang sisanya sebiji berarti 100 kurangi 30 kilo 37. Nah ke Ali berarti Ali layak
Kan di antawisna ayah keterangan mengingatkan di antara sahabat yang mirip dengan Rasul adalah Ali. Gagah Ali. Gelut wae menang wae Ali. Dan mengikutkan dalam sembelihannya. Eta diingatkan ku riwayat Ahmad, Sunan Abu Dawud sampai selesai. Hadis ini jelas sekali menerangkan bahwa Rasulullah menyembelih hadyunya dengan tangannya sendiri. Dan ini tentunya merupakan sunnah terbaik dan merupakan bagi yang mampu melakukannya. Kita pamit biasa. Demikian pula hadis tentang udhiyah, Rasulullah beliau senang untuk melakukannya sendiri. Contoh hadis an Abi Kilabata an Anasin anna Rasulullah sallallahu in kafa'a ila qabshain aqronain amlahain pada bahahuma biyadi. Abu Kilabah dari Anas bahwa Rasulullah pergi menuju 2 ekor domba yang warna putih lebih banyak dibandingkan warna hitamnya dan bertanduk. Lalu beliau menyembelih domba tersebut dengan tangannya sendiri. Maksud digambarkan warna putih lebih banyak dari warna hitam teh gede ageng domba. Sanes kedah itu baik gitunya. Dengan demikian disunahkan bagi mudhohi jika mampu menyembelih sendiri hewan kurbannya dan hukumnya sunnah. Wilujeng diajar mencit sadayana kedah tiasa. Urang bertahap beuleunya. Tah hiji mencit entong. Bisa tadi dihuapkeun masalahna anak dipencit. Hayam. Terus kelenci. Entong. Pencitan Eta mah ayam usaha eta. Si ayam tatangan itu dia jadi ayam muncit. Iya, punten kenapa? Hayam bapak wae dipencit. Nah, itu Bapak. Iya, itu karena uji. Iwat imam bagi makumullah patali waktos sakitulah biasa dijadikeun. Mangga biasa diawas sakirana oge insyaallah ke dibahas. Perempuan melakukan sembelihan kayaknya teh mangga diawas. Hukum menyembelih bagi mudhohi kumaha hukumna? Mudhohi mewakilkan pengurusan udhiyah kepada jami kurban, kapanitia we diwakilkeun kumaha hukumna. Terus mudhohi menyaksikan dan membantu sembelihan kurban kayak mudhohi nonton. Mangga diserat diawas. Nonton seratan di Ustaz Bapak Sulaiman ke Bapak Ibu kedah gaduh buku. Ieu mesti di sana buku. Nah, iya, kurban dan syariat penyembelihan dalam Islam. Kalau sekolah suka dia nya suka pasien mulia nya, enggak bukan dua diamutakin. Biasanya sebenarnya sok nyanakan buku putihnya target atau Bapak Ibu kita yang buku sadayana hiji cicil. Itu abdi ge menuju cicil buku. Mudah-mudahan Bapak nanti siang halal thayyib supados abdi urang sadayana tiasa nabihan buku samulah hiji atuh. Kalau parabot di bumi meh aya nu naoskeun tah baca gitu. Kan omatnya pulangkeun. Entong nginjem puput gitu. Ayo bener teh karis. Kan biasana lamun soalna kieu bae lamun debat mah kadang hese asup. Aos buku. Tapi ke wikeun. Tapi taya deui. Kita baca. Ke wikeun. Atur nuhun kana pelatosanana oge siapun sesuai dengan kehormatan aku qouli hada wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.